diwajibkan ka umat Islam ibadah saum di bulan Ramadan. Geus diwajibkan ka nu ariman merangan nafsu pangajak setan. Ramadan, bulan Ramadan, bulan suci umat Islam. Ramadan, bulan Ramadan, barokah bulan pilihan. Ramadan, bulan Ramadan, panjang nafsu angkara. Ramadan, bulan Ramadan, uji iman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Luar biasa. Milang bentang mania simkuri di Karafika. Sakumaha biasa nepangan para pencinta lagu-lagu pop Sunda. Para pencinta milang bentang di mana wae ayana. Tiasa emprak sasarengan. Salami sasi Ramadan kantena dinten ieu rupinam urang sasarengan parantos berjuang, parantos ngalangkungan dua fase 10 dinten Ramadan. Ngawitan fase kahiji 10 dinten munggaran, lajeng fase kadua 10 dinten anu kadua magfirah, lajeng ayeuna urang sasarengan ngabegiakeun fase 10 dinten pamungkas di bulan Ramadan sasi ieu taun 1440 Hijriah. Lajeng milang bentang mania sonten ieu anu nyarengan ngabuburit sareng simkuri di Karafika sareng sadayana armada milang bentang aya wargi-wargi cobi urang taros heula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tos garagah nganggo hideung-hideung nganggo iket. Ti manten ieu teh Kang? PWG. PWG teh milang bentang mania eta teh singkat urang uningaan. Naon tete Kang? Cobi Bapak Ketua anak anu mana Pak Ketumna? Masya Allah. Bapak Saum? Alhamdulillah. Cobi kamera paling mana? Dah, Pak Safrem sareng Rika Rafika. Naon singkatan anak PWG teh? PWG teh Pamiarta Wayang Golek. Pamiarta Wayang Golek. Oh. Tah, sate acan sim kuring naon kitu ngangken oge ngabagiakeun kinten-kinten saha anu nyarengan di milang bentang. Hoyong wawanohan heula sareng komunitas Pamiarta Wayang Golek. Sanes pamiarsa? Sanes pamiarta. Pamiarta. Pamiarta teh homonimna atawa napi sasamianna sareng naon hartosna teh? Penggemar atawa napi naon? Penggemar. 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 Janten ieu teh komunitas penggemar wayang golek. Ti iraha ieu teh aya naon kempelan sapertos kieu teh? Kempelan Pamiarta Wayang Golek teh atos genep sasi. Eish, luar genep biasa. Tahun, genep tahun, genep tahun salah, genep tahun. Genep tahun tambah mohon. Genep sasi we ngarah teu picarioseun. Sasi saum ieu teh sasi saum. Maklum. Damai, damai. Teu sawia janten parantos genep tahun. Naon wae ieu teh anu naon aktivitas-aktivitas anu biasa diprogramkeun di PWG teh? Anu utama namanya eta nonton wayang golek. Mohon. Utama nama. Mohon. Dapi raku dangdutan. Sareng ngamu mulai seni Sunda sada anu aya di Jawa Barat. Tatar Sunda Jawa mohon. Barat luar biasa. Saha penggagasna? Penggagasna teh Abah Rama. Abah Rama teh saha sumping sonten ieu? Kaleresan Abah Rama teh nuju teu damang. Oh tah, mudah-mudahan dina sasi Ramadan ieu urang sasarengan doakeun syafaqallah kanggo pangersa Abah Rama. Abah Rama ti simkuring sareng reng-rengan milang bentang, mudah-mudahan janten naon janten landong rupina mah enggal diangkat di panyawat. Hatur nuhun Kang Tosupi tiasa emprak sasarengan kanggo PWG anu nyarengan di Karafika. Milang bentang mania, sakuma biasa, sabar episode milang bentang, simkuring disarengan ku bintang tamu, anu biasana sanes bungsa ukur penyanyi, nanging musisi, atau napi saha-saha wae, anu masian kontribusi kanggo kamekaran industri musik pop Sunda.
Sonten ieu sim kuring ngahaja, ieu salah sawio sosok anu katawis metamorfosis boh dina ngadamel laguna atanapi perjalanan-perjalanan religius secara pribadi atanapi karya-karyana. Urang langsung haturanan sungkeun naon kitu, urang sungkeun engke tipsna sapertos kumaha, pengalaman religius sapertos kumaha, urang bagiakeun anu nyarengan sim kuring Aka Haji Yayan Jatmika. Marhaban. Jam sumpi. Milang bentang mania. Masya Allah. Sakumaha dijanjikan di sababar aktos atanapi anu dipromot ku Aka TV sareng komunitas Rika Rafika atanapi penggemar Rika Rafika dinten ieu parantos janjina tah parantos dinaon dicumponan sim kuring ngahaja ngangkir Kiai Haji Yayan Jatmika. Amin Aka, amin amin amin, amin. Ngahaja amin. Ari biasana pami nuju sasi biasa sim kuring sok hoghag sok romantis-romantis sim kuring sareng Aka Haji Yayan Jatmika sok hoghag silih seklekeun nanging aya nama sasi Ramadan. Sanes mung saukur milang bentang mani anu sumping ieu teh aya ti PWG Aka. PWG. Lajeng deui rupina mah komunitas para penggemar milang bentang atanapi para pencinta lagu-lagu pop Sunda oge ngantos kinten-kinten ngobras Rika Rafika sareng Aka Haji Yayan sonten ieu teh ngeunaan naon wae kitu tah. Langkung ti payun sehat kilanjeuk. Alhamdulillah. Masya Allah saum Aka. Manawi pareng insya Allah. Leles. Nah, siga. Dan daging, iya mah memang leres pisan. Iya amalan anu langsung iya mah tanpa perantara. Pami haji panginten sadayana uninga. Pami saumah langsung tanpa perantara. Allah anu masihan pahala berlipat ganda. Insya Allah. Mudah-mudahan sadayana kayak pahala anu ageng. Aka. Ya. Karesan sonten ieu teh rupi nama wargi-wargi milang bentang mania anu nonton di bumina masing-masing kantor anu sumping teh ngahaja hoyong ngabuburit di sarengan ku urang dina sasi Ramadan cingan urang tes konsentrasi heula pami saum pasti tiasa ngawaler dinten kasabaraha dinten ieu teh saumna ya poho deui da ieu can kumpul pangacian nah atuh deui rusuh di jalan rusuh janten rupi nama tadi terus disebatkan karena pokoknya mah antara 18-20 tuh ayah tetiasa ditawis atau sakit wae karena dinten iya dinten ke-20 ke wengi sekali deh ya urang sasarangan mudah-mudahan urang tiasa kengeng wengi Lailatul Qadar margi wengi anu setra mulia mulia cenah kita ya. Nah satu acan sim kuring seur naon kita pancak kaki sanes kantena Aka Haji kaleresan sakali deh sim kuring ngahaja kunaon ngajak ngobras Aka Haji Yayan Jatmika ka kreatif didugikeun sim kuring hoyong ngaguar ngeunaan perjalanan metamorfosis boh dina kreativitas tinu ngawitan anu tema-tema na tema umum cinta sarang sanes kantena nahing katawitan sosok Yayan Jatmika dinten ieu atanapi dina naon kitu dekade atanapi 10 tahun terakhir deui ka ayeuna ngadamel lagu-lagu anu vertikal anu religius ngeunaan lagu-lagu agama ngeunaan panggeuing ngeunaan naon kitu ngarumasakeun diri lamokot ku dosa sareng sanes kantena sapertos salah sawijining lagu satacan sim kuring ngobrol ngeunaan waleran anu eta sim kuring bade ngangkir kanggo muka atanapi masian lagu bubuka dina milang bentang ngabuburit sonten ieu bari lagi lagu naon pangaresa. Iya mah hitung-hitung ngebejaan bulu tuur orang tarik wae laguna dina amparan sajadah sepados ya katingal vertikal atau jelas pisan panggeuing kang sadayana rupi nama kalebet simkur oge naon gitu ngemutan diri sorangan mudah-mudahan oge naon gitu tiasa janten naon nyangga naon namina teh hidayah masian hidayah ngetuk ka sadayana kalebet simkuring rupi nama bilang bentang mania urang saksen urang dangukeun urang imetan rumpaka-rumpaka na ngalanggungan hiji lagu dina amparan sajadah Yayan Jatmika milang bentang. Thank you.
dina amparan sajadah abdi sumujur pasrah diri nula mokot ku dosa nyana kena sadaya daya dina amparan sajadah abdi sumujur pasrah pura Gusti ya Allah Rabbul Ijati taya deui pangumpatan taya deui pamuntangan mung Allah pangeran abdi pangeran arus sajati di saranganku sang inspirator atana pisang kreator anu kreatif pisan Aka Haji Yenjet Nika. Sakuma tadi diuningakeun simkuring ngahaja sonten ieu mah hoyong ngaguar ngeunaan kreativitas seorang Yenjet Nika sanes mung saukur salaku penyanyi nanging anjeunna mah berkiprah oge salaku pencipta lagu, produser sareng sanes kantenna. Ayeuna urang spesifikin urang naon ke naonamina teh urang rada khususkeun kanggo karya-karya cipta dina widang ngadamel lagu. Kauningnya ku sadayana lagu naon wae cobi anu karya Kang Yaya anu kauningnya ku sadayana.
Aya Kalakai Murag, lajeng aya Batra Wali. Anu seueur kauninga tangtosna lagu-lagu anu tema ngeunaan umum cinta sareng sanes kantenna. Naing simkuring hoyong ngahaja tuh maros ima ka haji. Ti iraha sih ngawitan kahatean kaung adama lagu-lagu religius? Satosna menuju ka kolotan. Saur sah sakit anom keneh kieu. Henteu perasaan diri ieu mah. Oh, perasaan. Jadi sudah menuju ke kolotan soalnya geus mucunghul. Anu dina tadina hideung ieu geus nyerungkui rada semu-semu tanda-tanda. Tanda-tanda ka bodas, koneng terus rek menuju bodas. Oh, berarti si aya teh rek geus menuju ka kolotan. Panggeuing pangenten nya tah kitu tonden. Naon kitu kumaha eta teh pangenten namina ngadamer rumpaka dina lagu-lagu religius henteu sapertos rumpaka-rumpaka umum percintaan sareng sanes kantenna pangentennya kumaha cara-cara neuleuman misalkan bari ngadamel tema A sapertos kumaha si proses naon kitu pergolakan batinna teh sapertos kumaha Aka mah kieu nya jadi wayahna nyebut Aka ya kahiji ganteng kadua memang pangluhurna saluhureun masalah ganteng sareng kasep mah rahasia umum eta mah keun bulan puasa jantan upami ngadamel rumpaka Aka mah tara berpatokan judul weh lah serat weh lah numawi minimalna saur tadi jadi ngabejaan bulu tuur anu dina linglung wae ibarat kuring keur ngangkleung diibaratkan kuring teh keur ngangkleung ari lamun wawuh teu wawuh jeung anu ngarti berarti ibarat urang teh kabaca sagara dirawel supaya cicing supaya nyangsang gitu tak kitu jadi akibatku teu wawuh jeung teu ngarti bagaikan anu lir nu kabaca tah jadina aya rasa kaduhung bongana atuh kunaon teu wawuh jeung anu ngarti nah gitu jadi kadituna nyurungkuy lamun urang geus teu wau jeung anu tengar jengar jeung nu ngarti bakal rasa keueung nyerungkuy keueung ka mana balik sedengkeun jeung nu teu nyaho kalah jauh sedengkeun engke bakal nungguan pasti eta mah pasti itu ya yakin pasti bakal aya yaumul akhir pengadilan anu maha sedengkeun engke kan dikumpulkeun cenah di alam mahsyar di padang mahsyar di yaumul akhir engke aya pengadilan anu maha terus engkena salajengna oge kan aya kumaha ye rasa keueung teh kumaha anu teu wawuh teh ayeuna kan nya kitu teh ya. Geuleuyeungan. Sakadap sateu acan naon kitu ngabedah deui ngeunaan lagu, namanya teh lagu linglung. Taun sabaraha eta didamelna? Kirang langkung nuju waktu jumeneng anjeunna Rama Paman Mang Haji Endarso nyuhunkeun lagu. Aya ge lagu ieu. Tentang naon euy cenah. Ah pokoknya mah ngingetan diri, ngimetan anu kaimet ko abdi cerita gitu, naon tentang linglung teh naon euy nya tentang lagu urang teh si barat linglung gitu. Sasar gitu sasar ya. Jadi kemana ya kudu kemana sedengkeun keung kudu kemana sedengkeun kayaknya engke bakal aya anyog cenah bakal poe akhir cerita gitu lagukeun we akhirnya berlama-lama bahkan sering minta lagu ada gitu kan aksen bahasana alhamdulillah tah ngawitana mah digeuleuyeungkeun ku anjeunna heula wah sampai ka anu nyeuna lain muji sorangan lain nguyahan sorangan sampai menggetar muringkak pantanya tah ieu teh mangrupikeun lagu religi munggaran atawa bisa teh acan atos kang tos ngadamel lagu religi sate acan linglung aya re-religian tah nu linglung mah sapertosna fokus pisan. Leres. Sim kuring tiasa nyandak esensi atanapi intisari nu nembe didugikeun sareng nembe naon kitu sarasawios rumpakana linglung teh pami tiasa naon neuleuman ngeunaan syair atanapi rumpakana eta mah langkung kecurhatan anu karaos ku nyalira atang tosna. Janten contona teh sampelna teh sanes tinu sanes nanging anu karasa linglung. Sapertos kumaha anu langkung naon kitu langkung jelasna rupina mah urang imeutan rumpakana ngalakungan hiji lagu linglung ciptaan Aka Haji Anjatnika langsung di panggung Milang Bentang gaya atuh linglung ya aturan
sadayana pemirsa Akal TV. Anu di Jakarta na, anu di Sukapura na, pokona satatar Bandung, linglung. Ibarat kuring keur ngangkleng ka bawah cahnu tari di buntang banting seok nacai di mana teuing nyang sangna leungiteun kuring leungiteun bingung raweleun keur muntang renghap napas pangwela ngawagu kulaku lampa hirup ukur ngagulang gaper dosa palabu di sagara nista lamun nempo kapageto na mana bibekelen balik hirup ukur ngagulang gaper dosa palabu di sagara nista gusti cimata sumerah diri cipruk ninyu ka rumah saang abdi gusti nyanggakeun sagalana la haula wala quwata illa billahi aliyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Mudah-mudahan urang kalebet jalmi-jalmi anu insyaallah husnul khatimah sadayana. Linglung, Yayan Chatnika. Ibarat kuring keur ngangkleng ka bawah cahnu tari di buntang banting seok nacai di mana teuing nyang sangna leungiteun kuring leungiteun bingung raweleun keur muntang tuk-tuk waktu ngalagu na mana pibekeleun balik hirup ukur ngagulang gaper dosa palabu di sagara nista kapageto na mana pibekeleun balik hirup ukur ngagulang gaper dosa palabu di sagara nista gusti cimata sumerah diri cipruk ninyu karu masa abdi gusti nyangakeun sagalana abdi gusti nyangakeun sagalana monggo teu daya teu upaya leresnya teu aya leres memang urang teu lemah pisan angin Allah nu maha kawasa angin Allah nu maha perkasa rupina mah masyaallah.
Nembete lagu linglung. Sim kuring mudah-mudahan tapi tiasa naon ngageuing kanggo sadayana. Sim kuring ngaraos muringkak ngimeutan nembe rumpa kana hirup mung ukur ngagulang gaper dosa. Balabuh di sagala nista. Ieu lagu naon kitu leubeut pisan ku panggeuing. Panggeuing mudah-mudahan imam minimal ngageuing diri sorangan. Oke mudah-mudahan urang tiasa siar kanggo sanesna. Tah gitu. Kumargi pangitan sim kuring Bu Aka Haji Yayan Jatnika karesan pangitan di pasian anugrah dina widang seni. Nah, mudah-mudahan sok salos dina widang seni janten naon kitu perantawisan rupina mah positif atanapi tiasa janten ladang amal di widang seni. Kalebet Aka ieu teh lagu anu rupina mah anu salajengna. Ieu lagu karya cipta Mang Koko Koswara almarhum. Ieu ge sami. Lagu ngeunaan temana mangeunaan karumasaan kudu kasaha, kudu kasaha urang muntang, kudu kasaha urang balaka. Hiji angin Allah anu tiasa di ku urang dipuntangan. Sapertos kumaha rupina mah Rika Rafika kanggo Bilang Bentang Mania anu nuju ngabuburit oge kanggo keluarga besar PWG anu sumping ka panggung Bilang Bentang kudu kasaha Rika Rafika. Bilang Bentang gaya atuh. Sim kuring sejana pangan kanggo para pencinta lagu-lagu kawi serang lagu-lagu pop Sunda. Dulu ceng ngelaksanakan ibadah sahur. Kudu kasaha urang umaha kapa kudu kasaha urang balaka pikeun pikeun geuning buka carita kudu Lah
pangandei nanging sabada pariwara anu bade kapayun mirang bentang gay atuh. Malam minggu langit cahang antuk nangan milang bentang. Milang bentang Maria Tiasa Emprak Sasarengan Cobi. Milang bentang gaya atuh. Milang bentang edisi ngabuburit sonten ieu karesan bade bagi-bagi hadiah. Kanggo langsung wae supados anu karesan karejekian sonten ieu Ceti hadirkan kanggo kuis di Mirang Bentang. Mangga. Hei, atuh nuhun ieu Teteh Rika ini cantik Clara sih poe ieu meni luar biasa, luar biasa. Ieu kangean jat nikah oke ditepangkeun. Hei, meni hararideung ieu dihareup aya naon ieu? Eh, Clara jeung emak. Alhamdulillah heuh syukur ya. Urang kuis heula nya aya namanya. Kuis ieu teh nyaeta kuis pangbagi Ramadan anu disponsoran ku AA Production. Abah Agus anu kumisna sagede gagang telepon ngeceplak di dieu tah. Tak eta nu masihan hadiah nate. Atuh bilih parade masihan hadiah mah gak ka eting ke dipengkernya. Gitu. Ayeuna urang kuis langsung wae telepon. Nomor teleponnya sabaraha? 022 206. Heh kumamane genep tilu genep. Tilu salapan. Oda kenai tena naon da karek panggih urang tehnya ya. Tena naon. Sekali deh ya sekali deh. 022 206. Eta nomor teleponnya hadiahnya 3 juta dibagi 10. 3 juta ada nih hei. Siapa yang bisa anu nelpon? Ulah lami-lami gancang nelpon emang kasih tekuat yang balik rek buka. Can ngisikan lain anaun iya. Apaan si Sabah teh daharna teh kudu jeung alpukat wae jeung cangkangna. Sok enggak halo nomor ada nelpon enggak. Nomor teleponnya seberah ayah atau saya. Alhamdulillah halo. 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 Halo, sareng saha di mana ya? Halo. Halo, assalamualaikum gelis sareng saha? Halo. Sareng Neng Lina. Neng Lina di mana? Di Lembang. Ah, Neng Lina di Lembang. Aya 10 pertanyaan ya di sponsoran gua A Production kedah diwalar dina waktu 1 menit. Hadiahna 3 juta dibagi 10. Siap? Ya. Siap. Saha Bupati Bandung anu kagenep? Pas? Bandung mana? Tahun sabaraha Otto Iskandar Dinata wafat? Al-Quran diturunkan secara berangsur-angsur, salami? Kenapa itu bisa ngejawab ini? Baca we terus ke mama. Sahamu emput dari topeng Cirebon? Mini Rasina sete. Pakuan Pajajaran merupakan ibu kota kerajaan Sunda Galuh anu ngadeg tahun sabaraha? 10, 30, 15, 7, 8. Tengah jawab, jawab sorangan. Saha Pinunjul Harapan Bentang pilihan 2 ya, pilihan 2 AK TV. Pas. Dinten naon program Pohara tayang di AK TV? Kapanjangan tina naon Jamparing? Aduh gusti ya lebarnya. Saya baktosna. Ayak ini ya. Sakali denya. Ya. Oke. Okay. Ulah hilap nomor teleponnya di sabaraha tadi. 022 206. Genep tilu genep. Tilu salapan. Ta eta ulah hilap ya. Ya teh kuisnya namina teh pangbagi Ramadan. Sponsornya teh A Production teh Abah Agus. Ay Abah Agus, eta kumisnya segede gagang telepon ngeceplak atuh. Atuh ya teh aya 10 pertanyaan. Halo, atas aya? Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sareng saha di mana Kasep?
Ahmad di Ciburuy. Ahmad di Ciburuy, siap nya. Ya tos seberapa kali nelpon Rupina mah ieu. Siap tos terang nya aturan anak. Tos. Iya, saha Bupati Bandung anu kagenep? Anak tepuk rumah. Kapanjangan jam pari naon? Tahun sabaraha Oto Iskandar Dinata wafat? Saha Emput Tari Topeng Cirebon? Pakuan Pajajaran mangrupakeun ibu kota kerajaan Sunda Galuh anu ngadeg dina taun sabaraha? Saha Pinunjul Harapan Bentang Pilihan 2 AK TV? Dinten naon program pohara tayang di AK TV? Saha pencipta lagu judulna Nenden Kadedeh? Bagus. Di mana ayana candi Batu Kalde? Andara. Saha wakil presiden RI anu mimiti asalna urang Sunda? Marwido Kesama. Heeh. Aduh waktosna seep ieu kumaha tuh Yus? Atos kat? Alhamdulillah Teh Rika geuning tong sreng seueuh ajat ayan jat nikah. Hey, kalah ka ngomewe HP sia teh. Siapkeun rek on air deui yeuh. Kasadayana hatur nuhun pisan anu hadir di studio ge hatur nuhun kana kasumilanana ieu. Ulah rarese mah rek barang bere ka mangke bari ngaliwat teh siapkeun we. Saurang 100.000. Mak cingan cobi milang bentang gitu sok. Milang bentang. Gay atuh. Tepuk tangan kanggo Mbak Eti. Luar biasa. Sakitu Mbak Eti Margaret si cantik Clara di Cianjuang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, bye bye. Bilang mentang mania Rupina mah eta sisipan pangbagia Ramadan ngahaja bagi-bagi rejeki di bulan suci. Urang wangsul deui masih ngadi sarengan di Milang Bentang aya Sim Kuring Purika Rafika oge aya Kilance Kang Yayan Jatnika. Pamit tadi mah ngahaja Sim Kuring mah naon tadi mah rada mundur ngeunaan karya lagu religi anu tos lami. Nah yang ayeuna mah urang rada-rada anu kekinian Rupina sibuk naon ayeuna aya lagu anu disiapkeun lagu religi ka payuna. Kalaresan itu nu akatnya juga ada mal fokus dina religi. Ngajak sasi iya, tapi memang satu acana oge okay, nama badai. Satu acan itu tos religian. Mungkin diri nuju diasah, nuju diasah, nu mawi secara imajinasi itu ngakelilingnya tehnya, menuangkan tehnya. Kalaresan di sarung sungkuk, adi-adi, anu ti. Buah batu, terus anu di Jakarta oge aya, di Jakarta aya, aya, di Jakarta aya, hoyong-hoyong ragu leriji, pokoknya mah duka daerah mana itu semper Jakarta Utara. Tah gitu, pami ayeuna di etang anu pang anyarna, anu ngahaja memang diformulasikan, etatnya lagu religi teh ngahaja diformulasikan kanggo saum iya, atau napi ah iya mah ngahaja, memang kreativitasnya nuju mudna gitu nya, mudna nuju hoyong teras kanggo stok. Untuk Nukasep, untuk Kang Yayan Jatnika, jadi untuk religi tidak bermasa. Dalam keserian terus berreligi, lebih bagus. Jadi tidak ada pedah bulan puasa. No. Ada mal gitu, insidentil ya kamu anu religi gitu sedaya. Jadi emang tidak insidentil, terus dina segala masa, rek jaman naon wae atau bulan naon wae, geuleuyeung religi. Kerasa diri pribadi, sampai mana bakal endah. Gitu. Pami misalkan nguping kajian ngeunaan naon ka naon inspirasi gitu di ya. Di rompok oge rasakan kan aya studio. Mohon. Masih berlanjut dengan religi. Kerasan pun anak nuju didamelkeun ena. Bahkan abil nuju didamelkeun hiji dua terus nusanes aya terus bapana oge aya. Oh, tah pami di etang panginten Sim Kuring mah uninga saha-saha wae anu karesan berkolaborasi entah eta nyanyikeun lagu karya Aka Haji atau napi sosok-sosok penyanyi nusanes saha wae sih anu dinten anu danget ieu nyungkeun lagu anu tema religi ka Aka Yayan. Aya. Tapi kan ieu mah apakah perlu diomongkeun? Masih off the record maksudnya. Off the record. Jadi muncul ieu
Aya opat jalmi mah. Opat jalmi tadi kan kasebat sebagai generasi anyar pop Sunda, generasi jet teanya ieu mah generasi milenial aya Abil Jatnika ngadamel lagu religi. Temana tema umum? Religi weh. Religius tapi temana tema umum tuh misalkan kanggo Ramadan atawa nepi kanggo puasa teh. Temana umum jantan antos wae kanggo para penggemar Abil Jatnika atawa nepi kanggo para penggemar pop Sunda. Lajeng karesan sim kuring meungpeung ieu mah haneut keneh pisan ngahaja sim kuring euy kunaon naon kitu pilihan teh kaki lanceuk Aki Haji Aki Haji jadi ke nah, Aki Haji itu. Kaki lanceuk si Kasep si Alusora Kang Haji Yayan Jatnika teu acan tadi meti jalikeun tapi sok anu natural nu jujur tanya gitu Aka Haji Yayan Jatnika beda kan wate nyentuk kan lu jujur eta si sama nyeri hate mah kumaha teh mongkeun. Aya hiji lagu karesan sim kuring sering pisan ngobrol sok sanos memang teu tiasa paamprok langsung nanging ngalangkung sosial media pay misalkan akan nuju naon sami sim kuring ngarauskeun perjalanan-perjalanan religius karesan aya hiji lagu ngahaja sim kuring nyungkeun ieu mah temana teh ngeunaan perjalanan-perjalanan religius kalebet urang ibadah umroh sareng insyaallah haji gitu. Insyaallah oge sim kuring baris rilis rupina mah dina sasi Sawal atanapi tos Sawal teh naon Rayagung. Hapit. Hapit. Sawal hapit. Ya, kan, akan tos sawal oge. Okay. Sawal hapit rayagung. Mau kan hapit rayagung ge. Iya. Mau haram oge okay, tos sawal. Sawal. Abi sawal mah terangna rayagung. Sawal teh geus ayana beuh pada urang mah. Hapit rayagung sareuri. Ya. Janten ngahaja sim kuring naon kitu ieu ge sami mangrupikeun pengalaman-pengalaman religius sim kuring insyaallah ngeunaan ibadah haji atanapi ngeunaan perjalanan wisata religius ka tanah haram atanapi tanah suci laguna duka laguna teh naon judulna teh acan dipasihan judul di kadang kitu oge margi masih kene digodog pangintennya mudah-mudahan oge tiasa tiasa naon ngalanongan sonona khususna anu kangtos ka tanah suci oge urang doakeun ku sadayana kanggo wargi-wargi urang anu teh acan dipaparin kasempetan da pasti dipanggil insyaallah dipaparin kasempetan kanggo janten tamu Allah mudah-mudahan disegerakan amin ya Allah ya rabbal alamin antos lagu labaik ti Rika Rafika karya cipta Aka Haji Jatnika iraha rilisna insyaallah sabada sawal duka hapit duka rayagung duka pokok sama antos wae gitu ya. Urang mulih deui ayeuna. Kanggo salajengna tadi kan lagu-lagu religiusna tos naon tos seueur kalebet tadi linglung. Lajeng anu naon anu populer panginten janten tangga lagu-lagu lagu-lagu religi Aka Haji Jatnika selain linglung naon deui Kak? Anu maksudna karya anu tos dilempar ka pasar. Anu lempar ka pasar. Aya lagu sanes, karya anu sanes almarhum Ki Ihin kan kantos. Oh, mohon anu dinyanyikeun. Mohon kalempat tu dinyanyikeun lagu naon wae? Balitungan. Balitungan? Hiji mangsa bakal datang urang kudu balitungan tah yapa anu ilang taya dosa nungguran. Apalanya di ku lajeng lagu nu sanes deui anu dinyanyikeun atanapi dipopulerkeun ku Aka Haji naon deui tadi kan aya balitungan lajeng naon deui rupina mah untuk berreligi mah masih kene tiasa ka eta soalna kan Yayan alusna jenenya ka hiji kasepna alusna oge dina lamun nyanyi make aya warna-warna Alapio. Ya yan si Kasep si Alusora teh aja kadang nganggu I love you. Aduh. Tah, Mirang Bentang Mania. Rupina mah ayeuna sim kuring ngahaja hoyong naon merdih deui lagu naon deui anu baris disahakeun atanapi dipidangkeun kanggo Mirang Bentang Mania nuju ngabuburit Ibu Mina sewang-sewangan. Ibu-ibu teh nuju tatahar ngadamel kolek, masak sanes kantenna disarengan ku urang. Berlipat ganda pahalanya insyaallah. Lagu naon nu bari lagu deui. Sumuhun. Acara ieu asa loba ngalagu deui. Mungkin tong kitu. Ya panginten di dalam urang-urang nyocok-nyocokeun naon kitu musimnya atau dina sasi ieu mah mending ge religian. Leres. Religian. Nah, kitu kan urang-urang geuleuyeungkeun laguna. Heuh kan jadi anu-anu di geuleuyeungkeun mah anu-anu di bayang-bayang eling paburit. Jadi maksudnya eling pabuburit didinya meureun geus cetuk jiga nama kadina. Eling pabuburit ieu oge salah sawi lagu anu luar biasa panggeuing atanapi muhasabah kang urang sadayana atanapi introspeksi kang urang sadayana Yayan Jatnika di Mirang Bentang eling pabuburit. Mirang Bentang gaya atuh.
dipikir di bolak balik. Kuring hirup teh geslila, tapi loba salah tincang, malahan can tumarima. Di dunia hirup ngumbara, tenyahono sabenerna, tunggul di larung catang dirumpak, hirup lamokot kudosa. Kuring eling pabuburin, kaduung nama hayena, ibadah oge can bisa, amal oge tacan boga. Oh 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 oh, Bu Gustinu Maha Agung, nedapi tuduh ka abdi, abdi sumujud ka Gusti. Gusti. Gustinu Maha Agung, nedapi tuduh ka abdi, abdi sumujud ka Gusti. Ampun Gusti. Kuring eling pabuburi, kaduhungna mahayena, ibadah oge can bisa, amal oge tacan boga. Tapi tuduh kabi, abdi sumujud ka Gusti. Ampun Gusti. Masya Allah, ya lagu asa kasentil panginten, asa kaciwit,
asa kacabok sadayana oge. Mudah-mudahan ngalangkungan salah sawiosna lagu ieu sakali deui urang tiasa naon kitu ningkatkeun kaimanan urang kalebet rupina mah ibadah-ibadah anu dilipat gandakan pangitan pahalana di sasi anu suci, sasi atanapi bulan Ramadan tahun ieu. Oge pangitan sakumaha nu dipiharep ku sadayana urang tiasa tepang dipanjangkeun yuswana, oge tangtosna sanes mung saukur panjang hungkul nanging sehat wal afiat lajeng tiasa masihan manfaat khusus kanggo anu caraket umumna kanggo sahawai margi saya na jalmi nu tiasa masihan manfaat kanggo seueur jalmi leres teu tiasa emprak kanggo milang mentang mania anu sumping ka studio. Masih di sarangan kusim kuring Purdika Rafika. Oke, desa gedengin masih kene aya sosok sang kreator, sang naon kitu namina teh sang produktif lah ngadamel karya-karyana oge anu naon kitu aya dina jajaran artis-artis papan atas pop Sunda anu mung saukur sanes mung saukur janten naon kitu dina laguna nanging karya-karya tulisna ngalangkungan lagu-lagu oge tiasa ku urang didangukeun atanapi tiasa dinikmati insyaallah janten ladang amal oge aka eta teh lagu-lagu teh teras terpatri kalebet kanggo para penggemarna aka Haji Jatnika. Tah salajengna rupina mah tadi kan terus disebat kasibukanna sapertos kumaha atanapi ayeuna teh nuju kiblatna teh ka mana ngadamel lagu tadi terus ka Uning atos di gua atos di bedah di panggung milang bentang kau ka payuna naon kitu harepan naon anu panginten ku aka tadi kan ngadamel lagu-lagu tang terusna aya tujuanna sanes musa ukur ngageuing sorangan nah ini aya tujuan jangka panjangna sapertos kumaha ngalangkungan lagu-lagu atanapi lirik-lirik lagu anu di tuangkeun dina lagu karya cipta aka Haji Jatnika. Nya anger we nu tadi jadi minimalna keur ngingetan diri sorangan nya lamun diri sorangan inget berarti batur ge lamun ngadengekeun eta lagu pasti ingetin eta lagu naon oh iya mah berarti lagu tentang anu maha tentang ibadah berarti kan keur ngingetan oke keur sarerea jadi naon hoyong kahoyong nya kitu di samping ngingetan tadi ngingetan urang sireu bejaan belu tuur we kitu bulu tuur jadi supaya sadayana ge berreligi wal asri teh ayanya siling saling ingetan dina kasabaran dina kaimanan leresnya salajeng narupina mah tah ayeuna mah rupina mah urang wangsulkeun kana suasana Ramadan hal-hal naon sih aka nu kadanget ieu pangita diuswa aka kan sanes sepuh teu wantur abdi nyebat sepuh teu sepuh aka Haji Jatnika mung usia mapan usia mapan naon sih kenangan-kenangan masa-masa remaja atanapi masa-masa nuju alit pamisasi Ramadan sapertos kumaha keur jaman leutik mah pan biasa lamun bulan puasa teh mulung jamu subuh tos kuliah subuh mah pana baheula mah cepok cinong teh geuning naon eta teh nya ya jadi kieu naon kieu jadi maksudna teh berpasang-pasangan dengan silih sampeur. Oh. Jeung naon disebut lawan jenis naon teu teh? Aduh, sarang bebende teh bebende. Keur leutik aya galaksi nongnong atuh silih sampeur. Mereka guru ngaji. Ida. Ada ida urang amang yuk. Kupona. Ya kan baheula mah jarang rek eta. Kaah, esih, tarsih, jaman baheula. Ilmu kan ngaran geus aralus. Aya nama rupa-rupa eta memang kapungkur mah aya naon jaman leutik aka kan dia mulung jamu subuh terus disiksik dina gelar apa gelar pemidangan cek urang ngajajar eta teh si jamu teh menang nyisik tanjung teh ditinyuh ku limun limun orson baheula mah kan paling naon yang seri kenal tapi iya berarti generasi sami kumargi seri aka mau cek dia ke budak bedi itu tapi milik pan bedi lain iya mau kusapa memandang nyaon memancing kenapsuan seseorang mohon sabar tahan sakedap deui azan maghrib jadi ditinyuh ku Cilimun paling jago ge green spot atau baheula mah. Tah, bagi abdi mah kan jalman milenialnya, abdi mah jaman now gitu. Janten teu ngararar tos limun nu kumaha? Naon bieu teh? Green spot inuman bae. Green spot. Green spot. Tah. Bae, kagok edan. Naon? 7 up. 7 up. Jaman leutik mah 7 baheula mah da. Gaya eta teh. 7 up teh. Entong ngahina dinya da dieu ge bisa bahasa Inggris mah. 7 up. Kan baheula mah ngomongna di antara nu narongtot leho nya. 7 up. Mana yang nginum naon?
aing mah tujuh up ku bapa aing cung. Nah gitu kan bahasa baheula mah. Tah eta pangeten tapi kela-kela lamun ayeuna mah kan yeun jat nikah mah geus beunghar eta mah. Oh ayeuna mah beunghar. Saha nu teu uninga artis papan atas yeun jat nikah tiasa embra kaok agaji yeun jat nikah. Tah eta rupina mah sakelumit pengalaman-pengalaman naon sensasi-sensasi Ramadan mangsa-mangsa Kang Tos anom oge da kan kapungkur oge nuju saurna cinta monyet nuju sare-sare kantena judulna ngaji padahal nyamper eti gitu ya. Judul ngaji padahal nyamper eti jadi lagu tah baong baong bisa eti ke baong baong untuk guru ngaji teh tukang ngusup kudunan minyak tanah pan baheula mah jarang hese buru bari kieu baheula mah pan ku minyak tanah harideung pan korong teh pan ditiup ditiup oh pan ku cempor baheula mah jadi pan ditiup jaman baheula mah jadi lamun-lamun cicing dina deket eta pan ngapalkeun isuk-isuk teh pan rek sakola teh korong teh hideung pan dina kebul teh ya. Dicepret dicepret aku guru ngaji teh bae baik tapi alhamdulillah aya nama mohon dicepret teu ngaji deui tadi punung. Tah rupina mirang bentang mania naon kitu tangtosna pangalaman masing-masing tiasa benten-benten tiasa ngawawaas mangsa-mangsa ka tukang tah kalebet tadi ka Haji Jatika parantos ngabagi naon namina teh pangalaman nuju kumaha kenakalan-kenakalan remaja tanapi kenakalan-kenakalan nuju alita sapatos kumaha aka rupina mah sakali deui ieu mah sate acan mungkas pidangan mirang bentang hatur nuhun kersa ngabagi atanapi kersa nyarengan ngabubur ti mirang bentang insyaallah naon kitu janten pahala anu berlipat ganda katena di bulan amin, suci ieu wilujeng ngalaksanakeun ibadah saum sami-sami hapunten sim kuring sami-sami hapunten aya nu bade didugikeun teh kang pamungkas wilujeng saum lah wilujeng saum atau mudah-mudahan engke kan marili baju wilujeng Idul Fitri bae ditu mah mohon maaf lahir dan batin sami-sami kalabat sim kuring kang ngomilang metang mania insyaallah urang masih kene aya naon kitu 10 dinten kapayun kanggo ngalebetan sasi Ramadan 1440 Hijriah mudah-mudahan urang tiasa masihan naon kitu ibadah anu pangsayana anu pangunggulna insyaallah sim kuring seja amitan sarang reng-rengan milang bentang hatur nuhun kanggo wardrobe sim kuring kebaya Belva hatur nuhun kanggo milang bentang mania atau sumping ka studio keluarga besar PWG hatur nuhun barokah kanggo sedayana sim kuring seja pamit kanggo Mailben Iman Ibe lajeng deui kanggo Jai oge kanggo sadaya kerabat kerja anu nyarengan di Karafika Management RR Holik di mana we ayana hatur nuhun kana sagala peratosanna sim kuring pamit insyaallah tepang di ngabuburit minggu payun tangtosna mas dina pidangan mirang bentang edisi Ramadan 1440 Hijriah hapunten bilih salam nyarengan sirka kirangan wilujeng buka sakedap deui urang sasarengan bagiakeun azan maghrib sim kuring pamit assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mirang bentang ya jadi kan biasa kabrong sasarengan. Ramadan, bulan Ramadan, bulan suci umat Islam. Ramadan, bulan Ramadan, bulan diteruji iman. Ramadan, bulan Ramadan, bulan turunnya Al-Quran. Ramadan, bulan Ramadan. Kanu ariman ibadah saum di bulan Ramadan geus diwajibkeun kanu ariman merangan nafsu pangajak setan Ramadan. Ramadan, bulan Ramadan, panjang cak nafsu.
Mama.